Dari sekian banyaknya orang yang ada nyakitin mulu. Ma, kemana kita nggak sabar? Ma, Semua goreng, susah. Kalau lagi ingin ditincak, ya weh aing mah. Wah, abah deh, nggak mangkat. Kunaon gitu curik bae. Hah? Aing sedih. Sedih kunaon? Amik. Udah diuk. Enon ya. Parang sedih dengen apa abah tadi curik bae. Geus repeh. Aing sudah cari tak abah enon gitu ieu. Jelasin ka abah. Naon masalahna? Amik keur peuting nembak Neng. Kunaon si komik? Terus Neng tadi buka maskerna. Terus Udah yang dibuka, tapi Amik nu malah ninggalkeun. kunaon eta cenah malah ninggalkeun? Atuh ka ting Neng goreng ting kumaha? Ai eta si eta. Piraku yang kudu dicacagan mata. Kuluna. Ting mah. Pokona mah Neng mah ke Jakarta ieu koyo. Neuk naon ke Jakarta sih ya? Pokona mah Neng mah ke Jakarta. Naon sih ya boga kenalan gitu di Jakarta? Aya mah batur Neng tadi ngajakan. Aya bahan pagawean. Aya. Oh, geus aya gitu mah sia. Oh. Ameh goloweng eta beungeut tah. Nope. Meh ulah hauk bae. Meuli sabodi, meuli lepen. Aing nyeri hati deui bae. Kunaon deui nyeri hate sia? Ah, campura abah. Oh, geus aya gitu mah. Mangkat ke Jakarta arek kiraha. Ayo cenah mau beram. Oh, geus ka ku abah dianturkeun. Ai eta si eta nya. Ngahinakeun ka anak aing. Geura ku aing ditebas ku aing betisna kayak. Neng ikhlas. Oh, geus ya, neuk mangkat mah. Ku aing didoakeun. Neng bukan mari kuari ya. Bukan mau balik-balik sia golowing bae pokona mah. Gerak ku teh nyantol mah eta si Eming. Kasia. Ngos, ulah cerik bae ngos. Ai kalau ngarusan. Geus mani-mani kali itu nu ke Jakarta mah geus mani. Mani urut. Ngahing bae sia curik. Ngos satu repe. Tenang si komik mah ku aing tebas ke getian pecina. Bos. Udah lu latihan paeh bae pusing. Dia nanti ngaganggu bae ngaganggu. Aing keur molor. Selain Bima. Aduh, bos. Pas pusing aing mah ya. Bos. Karyawan keneh mun jadi bos. Bos. Hai, ada ngomong. Ngomong naon? Bos. Coba ulang dulu. Atuh bangus dia tah. Bau bangke kotok. Sudah mulai SBY. Os. Nek ngomong naon? Lain. Ulah marah be nya. Marah ku naon? Motor dia rusak. Motor aing rusak. Heeh. Dikumahakeun ku dia goblok. Tadi aing mau nama balap ditangkil. Ku gede laga hirup. Lagi ngaguling. Lain modar sakalian dia lah. Artinya. Hah? Tanya aing rudah. Kemarin keneh aing kalengitan bikang bari jengjong ge babangu sana. Lah, di kangkos gitu iya.
Makanya aing buta kilir kudu nean bikang di kamana sedang kenuh di dia mah. Udang ya ulah SB. Coba geng sudang. Dia ngaganggu bae. Nek naon kitu nek naon? Kamu aing pan langsung sing aing ge. Lain dia teh karunya kitu. Naon? Gan bikang teh keur peuting. Beh, jeung nandi karonyaan. Bikang minus kitu deuleu bebeungeun tanah. Ruksak. Laju urang kana ajab na kuarinya motor ge ruksak. Sugane mah bakal enak eta jelema si Saro. Jong di bae nya. Atuh lain jong di tamah. Oh, ruksak eta mah ririhan naon? Dia keur peuting kumaha? Nya Wah. ka angkotana. Atuh tadi nama berhubung langsung dibuka wow. Anjing. Mun diruksak banget. Tungtung akhirnya buah-buah eta kangkotana ge horeng make buah. Jang geus ge, jangkung leutik najis berarti. Meni odog eta puguh hati aing cek aing teh di kamari ge teh sore kayaknya geus dab biar dagdik dug langsung dor be pas dibuka banget nama. Aduh kudu nangan di bayi lah. Aduh motor rusak. Geus gampang motor make lah. Jual bae laju belikeun deui. Kan sepeda. Ku goblok nak buat nanaon dia jeung sepeda mah. Bisa selapkeun jok deh. Nges kieu bae urang intina mah ke fokusna Heeh. nyaran deui channel dia barang siar ka ditu. Heeh. Ulah doang nu kamari, ulah doang si Saro. Geus lah jadi di orang butak mendingan itu sugan rada hebring pemikiran yuk. Kemana? Biasa basement. Ayo saungnya. Oh. Kesel. Aduh, aing kumaha heuy. Mana anak aing nu tukang ngejor rates-rates ge eueuh deui. Kuari da anak parawan aing dek eueuh deui. Pokona teu tarima aing mah eta ka si eta. Pokona ku aing panggih mah ditebas bae ku aing pokona mah. Angsat doang cenah heuh. Aduh. Brengsek doang di cenah dah. Kakek yang keur marah nah. Neng. Atuh geus geran si anak mangkat mah. Bisa katinggalin baca yang kayak. Ai, angel-angel teuing. Geus siap yuk. Siap. Oh, geus mah. Naon engkel mau golok semar. Udah kon kudu tebas. Tinggal teng jam sak kieu sia bajai. Udah aku sak kudu nak odong-odong. Ayeuna. Aduh, tuas amat salah nak. Salah. Salahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ku ayana abah diuk di dieu. Mohon. Bade naroskeun sareng ngajarkeun keur kuari mah heulanan. Belajar adan bae. Adannya. Mun. Ja pamikiran abah keur kieu lah. Menurut para rusing mikiran anak. Si Denny. Atuh heueuh. Kemana gitu eta? Atuh kan ku abah di Tarawang. Geus pasti balik poe harita, poe ieu. Tapi kuari eueuh bae. Wah, udah ngapa mau buka ilmunya? Sorangan masuk keluasan ngomong gitu. Waktu abah mah kerengon aja, atuh tanggal sawit kayak dicabut baik. Wah abah benang aja ngakarna. Pirang, Bah. Sok ngerendahkeun abah teh nyaho kitu. Itu teh nyaho, Bah. Sabaraha taun sorangan masantren di dieu. Karake 2 tahunan. Atuh jang geus heupeul pira aku teh nyaho kana karakter abah nu doang kieu. Pan eta terawangan abah bisa gagal gitu, kunaon gitu, Pak? Atuh eta mah sifat manusiawi ngaranna ge jelema moal berhasil bae pasti aya gagalna. Oh. Aju eta beneran teu kapanggihnya eta. Atuh lain ku teu kapanggih, kapanggih mah kapanggih ngeun teh nyaho kunaon boe eta si eta teh daek balik ka dieu. Oh, kitunya eta ilmu, Bah. Aya meleset jeung aya bener benang gitu. Atuh kitu kadang beunang kadang henteu kitu. Laju ieu mah eueuh nya teu gagal berarti ieu mah. Atuh ai sapenerawangan abah mah kitunya. Atuh poe ieu kudu balik tapi teh nyaho kunaon boe eta teh daek balik.
buah-buah sieun di cangcang nebet di awi ku abah. Atuh mending ditangkeun bae. Atuh abah mah moal segan-segan sanajan ka anak sorangan ge. Oh. Di cangcang ku abah mah beneran. Pasung deui bah dong mareto. Mana jelema kitu menek naon tidak kieu kitu ge endong minta duit bae. Oh geus pokona mah gitu bae nya. Jadi ieu kuari urang adan. Jadi belajar adan gitu. Belajar adan. Urusan si Dedi mah engke ku urang disusulan ka mana bae teuing ka mana ge. Endeu Siap, ka Sabang, endeu ka Aceh tah hayu. Mun bah, siap bah, siap. Apa perlu kasih liwangi tah ngalah salah. Dengan ngasalak gen metis. Hah? Atuh dahareun ieu ceng. Nya naon sorangan mah tah masih kijata ke heuh. Geus pokona mah urang mulai bae kuari. Mun bah. Belajar adan. Atuh adan he. Mun bah, mun. Hartikeun, dengekeun, asupkeun kana otak. Mun bah, mun. Gitu. Ada naonnya nih, Bah? Ada ndak hayang nanan beh. Coba adan Mekah, adan Ada Mekah. maka. Weuh, teu kuat napas abah mah sekolah teh pugu. Sok ngahih pugu napas abah. Ada naonnya. Ajo ada naon burung, Bah? Geus pokona mah ieu Terah abah lah. Ada naon asal bagus bah. Oh, asal kaharti deh. atuh kaharti adan abah mah bagus sih ya. Atuh geura, Bah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Mantep bah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya salat. Subhanallah. La ilaha illallah. Subhanallah. Mantep bah. Tah, kitu ceng adan mah. Mun, Ai Pak. kapake mah pan ku jelema ceng segan. Nuhun. Mun. Ayo geura maneh teh lah. Urang nanya, Bah? Heeh. Ayo geura. Abah ngadengekeun ya. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah. Amazing. Tos, Bah. Jahe rada peningkatan saeutik mah eta. Alhamdulillah bae, Pak. Ah, dasarna ge hartikeun mantap ge. Mohon, Bah. Ja asup eta lah kana otak sorangan, ceng. Alhamdulillah, ieu lah bisa pesantren ge lah bisa adan. Mantap ge. Kudu daekan masantren mah kudu rajin. Mohon, Bah. Kudu daekan mun ditah ku guru ulah ngedul. Henteu ngendul ieu, Bah. Mana masuk Bodoh doang. Bae ka abah ge. Oh, atuh hampura burung teh mah. Mana Bah. deui pike? Naon? Adan. Adan. Heeh. Waruh geus gerakan. Adannya. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Beh, bagus eta ceng. Nuhun, Pak. Cuma Mohon, Bah. pengaturan napasna kurang klop gitu. Jadi bagusan mana eta, Pak? Bagusan nu ieu. Ayo urang, Bah. Ai maneh mah lagamna lagam lempeng doang jalan tol. Belum jalan. Geus pokona mah kuari urang neangan si Deni. Siap, Ya, Pak. kikituan ge eta anak abah. Nuhun, Pak. Sagoblok-goblokna anak abah, atuh tetep anak abah. Oh, Karunya iya, abah Pak. mah kitu. Dan nu nyieunna ge abah pan cek. Geus pokona mah kuari berangkat. Gaskeun. Ayo mah buang ieu otak. Pokona mon let's go. Lalu saya awak kita ndahar padahal mari watutung rokasi tinggal luluna.